Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dewi Zahra. Saya dari Sanggar Seni Talata, Kabupaten Subang. Mengucapkan terima kasih kepada Menkominfo, Kemendikbud, dan terutama kepada Gali Pakuan atas selenggaranya acara ini. Terima kasih. Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng, jadi palar, jadi tuladin, pikeun hirup kahareupna. Ngagalagar ngabahu raksa, ngawangun babarengan tahta raja, pikeun rahayatna ku karya anu nyata. Lain mau lain singa.
meninggal ka pamurincai meninggal ka diaradus makiran kirang tampian deges teuing lemah cai kiwari anu masih kana dijajah ku dinu teh sorangan.